Nyanak naon abah teh teh? Ya, siap. Atos. Oh, atos siap. Nyanak naon abah? Bako. Oh, Pun aki saha teh? Abah Sapri. Oh, Abah Sapri alhamdulillah abahnya aduh. Dikersakeun anu Janten teh bako Cicalengka teh. Tah eta ieu. Ai sarasna mah kedahna mah abah teh bako Garut, Oh gitu. papir Cicalengka abah. Oh gitu. Bako Nurut, papir menta abah. Oh, gitu nya, Mang Bisaannya Mang Kus mah nya. Biasaannya Mang Kus tuh tingali abah. Nuhun pisan ah, Abah Sapri. Muhun muhun. Hatur nuhun pisan, hatur nuhun. Sadayana warig-warig abah ieu di Bandung na boh ti mana-mana na. Keluarga TikTok abah teh nuju naon di ieu pun aki Cicalengka tuh ngadamelan ieu tuh anjeunna mah rajin tuh. Sepi sabaraha ieu nya bah awet eta mah. Muhun ieu mah ah abah mah sabulaneun juga 2 bulaneun ieu teh. Tah kitu kasadayana ieu abah nuju di Cicalengka. TikTok teras ka Curug di Curug. Tuh. Alhamdulillah kitu tah abah teh biasa ka dieu. Kapun aki meunana abah mah kapun aki teh teh. Kasadayana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kasadayana. Rampes. Oh. Heh.